Dok jaroke kapayun para mama-mama na ya ibu RW ibu wakil. Washe.
kopi jeung bala-bala dituang mata kabita hayang panggih jeung manehna dapugu duit teu boga mama titir mamahna Asep apana Asep palijur di kopi jeung bala-bala diraosan mani edun hayang kawin jeung manehna rek narosan sasi payung mama titir mamahna Asep apana Asep palijura anu bager aturan apana Asep palijura sareng mama titir mamahna Asep di kopi jeung bala-bala dituang mata kabita hayang panggih jeung manehna dapugu duit teu boga apana Asep anu bager mama titir mamahna Asep di kopi jeung bala-bala diraosan mani edun hayang kawin jeung manehna rek narosan sasi payung apana rana tukang las nur kencana anu sagala bisa Mbah Ramin anu bager kasepuhan Kalijura disareng anak kumaanti rek ngaraosan di kopi jeung bala-bala sapel seungit maneh rauh dituangna sore-sore Bapak Ida Pagadungan Kapayun rek ngaraosan di kopi jeung bala-bala hayang kawin jeung manehna teu boga duit tutungna nyeri hate mama titir mamahna Asep apana Asep palijurang Purwasari anu bager di kopi jeung bala-bala dituang mata kabita hayang panggih jeung manehna dapugu duit teu boga Abah Ramin anu kasepuhan Kalijura oyong disarengan kumaati apana Yudi pede hewan anu bager di kopi jeung bala-bala diraosan mani edun hayang kawin jeung manehna rek narosan sasi payung mama titir mamahna Asep disarengan apana Asep Kalijura aturan apana rana tukang las nur kencana anu sagala bisa aturan papayun heula Bapak Hajat anu mana Bapak Hajat oyong disarengan Ibu Hajat panganten apa bager disarengan panganten istri nu bager rek ngaraosan di kopi jeung bala-bala Asep sapel seungit mani rauh dituangna sore-sore Bapak Hajat Ibu Hajat anu mana panganten pamangkeun disarengan panganten istri rek ngaraosan di kopi jeung bala-bala hayang kawin jeung manehna teu boga duit tutungna nyeri hate anu mana panganten pamangkeun disarengan panganten istri anu bager di kopi jeung bala-bala dituang mata ngabitna hayang panggih jeung manehna dapugu duit teu boga panganten pamangkeun turang kapayun heula disarengan panganten istri nu bager di kopi jeung bala-bala diraosan mani edun hayang kawin jeung manehna rek narosan sasi payung api saran di pihak ketua grup Sambilulungan Ingado Purwasari isana Mama Ita Sulastri anu bager
pamisa panaremon disarangan kujang remon anu bager rek ngaraosan ci kopi jeung bala-bala sapel seungit manirau dituangna sore-sore rek ngaraosan ci kopi jeung bala-bala pamisa panaremon hayang kawin jeung manehna toboga duit tungguna tuk nyeri hate pamisa panaremon anu bager iya adik uyung diserangan kujang remon pacar li apanario cinta damai diserangan mama Bapak Haji Buyu diserangan mama es kadawung pabora Api Sarti apana Ari diserangan mama Ari kadawung pabora di kopi jeung bala-bala dituang mata bintang hayang panggih jeung manehna dapugu duit teu boga pawakintang Soekarna Lintara Jaya disarangan mama Nyai anu bager apana remon deui apana remon aturan kapayun heula di kopi jeung bala-bala diraosan mani edun hayang kawin jeung manehna rek narosan sasi payung apana Asep ayang disarang mamahna Asep anu bager Api Sarti miharja ketua grup Samilulungan di Gadok Purwasari disarang mama Icah Sulastri pamisa panaremon Bunda iyo tukang si kopi wedang rek ngaraosan si kopi jeung bala-bala sapel seungit manirau dituangna sore-sore pamisa panaremon deui anu bager beli aturan pamisa panaremon anu bager kapayuna tong tolang nangka kawinana bapa poe Salasa tebeja-beja panario cinta damai komandana Sabilulungan disarang mama Bidanesi doa si bapa olah ngadua banda teboga anak kesrea apanario cinta damai komandana Sabilulungan isarang mama Bidanesi anu bade hajat di Gadok Purwasari totolang nangka kawinana bapa poe Salasa tebeja-beja apanario cinta damai komandana Sabilulungan mama Bidanesi anu bade hajat di Gadok Purwasari aduh si mama nandaina ka emak bapa suka rejeng anu ngorang aparamina kasepuhan kali jurang diserangan kumaati anu ngagaduhan Icujang Egi Neng Indri kali jurang aduh si bapa nandaina ka emak bapa suka rejeng nongora Pak Abing apana angka si duda bodong grup Sabilulungan Bapak Atan ngagaduhan R2 di Gadok Purwasari
Pak Ajar apana Asep oyong disarang mama titina mamana Asep kali jurang Purwasari tong tolang nangka kawinan bapa poe Salasa tebeja-beja Bapak kasama pana Yudi pede hewan disarang anak mamana Yudi nu ngagaduhan incuneng intana kali jurang Bapak Haji RW Asum ketua Gardu Jaya disarang mama Hajaro kaya neng Mona Anissa Gabel Pasir Kaliki aduh si bapak tengah kak emak bapak masuk suka rejenu orang api sarati miharaja ketua grup Sabilulungan apa Naremon wakil ketua grup Sabilulungan Gadok Purwasari Papa Akdure apih lempoy anu bager bos buah-buahan pamiang bilik motif aduh si bapak tengah kamar bapak masuk suka rejenu orang apana Dede Banasari isarang anak punah Haja Sri Jaya nu ngagaduhan empang pamancingan beundeut tong tolang nangka kawinana bapak Pak Haji Buyung disarang mama etang kadawung apa buara anak teboga banda kesrea apana Aris disarang mamahna Aris kadawung apa buara Bapak Aman disarang mama Doo pabuaran anu bageun aduh si bapak tengah kama apa Nario cinta damai komandan Sabilulungan anu bager anu sayang mama bidane si anu bade hajat di Gadok Purwasari aduh si bapak tengah kama bapak masuk suka apih mawi juru kamera disarang anak mama Ubay apih mawi juru kamera disarang mama Ubay anu bager apih Sandi Suwadi ketua Kobra Jaya disarang mama Andre bendahara Kobra Jaya Unisikat Teluk Jambe Bapak Haji Dali Masoro Motoro Vespa disarangan mama Dewi Bude 3 bintang tong tolang nangka kawinana bapak poe Salasa tebeja-beja api alana mandiri pasar Johar disarang anak bunda rampe pasar Johar anu bagus aduh si bapak tengah kak emak bapak masuk suka rejenu orang apa ata disarang anak kumaana aduh si bapak tengah kak emak bapak masuk suka rejenu orang hayang kawin hayang kawin geus teu tahan mal tahun-tahun lelengohan mama Haja Acam Pepe Pelita Jaya hayang kawin hayang kawin neng lulu geus teu tahan unggal penting lelengohan eraku tatangga ejeng babaturan loba nu ngaletuk cana kuring bujangan lapung mama Haja Acam
PB Pelita Jaya isarangan kuneng lulu anu bager Mama Hajaya Bos Menir Kali Buaya Pamadi RN Mama Depi Citamia Jang Lindu Aji Kertapati anu bager Lintasi Kuntul anu sayang Isin aku Pak RT Isin aku Pak RW Sering ngalelewe cenah tepayung ka awewe hayang kawin hayang kawin Mama Haja Acam PB Pelita Jaya anu bager Ma Papa Cipak neang kena jodoh asal ulah urut ucing karong Mama Haja Acam PB Pelita Jaya anu bager neng lulu Ma Papa cik pang neang kena calo asal ulah urut ucing karong ken bae duda Ma duda anyar pegat Ma komo bujang Mama Haja Acam oh pasti paten masih disegel ke Mama Haja Acam PB Pelita Jaya anu bager isarangan neng lulu hayang kawin hayang kawin Mama Haja Acam geus teu kuat berang petik lelengohan neng nono anu bager neng lulu hayang kawin hayang kawin Mama Hajaya Bos Menir Kali Buaya geus teu kuat berang petik lelengohan eraku tatangga jeung babaturan loba no ngalatuk cenah kuring bujangan lapu Mama Hajaya Bos Menir Kali Buaya anu bager isin aku Pak RT isin aku Pak RW Pak Awin Pandar Bilik sering ngalelewe cenah tepayu ka awewe hayang kawin hayang kawin Mama Cici Karedok anu bager Ma Papa cik pang neang kena jodoh asal ulah boga titel jomblo Mama Haja Acam PB Pelita Jaya Ma Papa cik pang neang kena calo asal ulah urut ucing karong kena bae duda Ma duda oke anyar pekat Ma komo bujangan Ma no pasti paten masih disegel Mama Hajam PB Pelita Jaya anu bager neng lulu deui anu sayang neng Lilis pelayan restoran rupana gelis rada lumayan mun ketemu darede aku mantap betah no daratang neng Yosi gereleng anu bager neng Lilis pelayan nu sopan serepisan no jadi langganan supir mobil bus motor ambulan sabana penting sok jadi langganan
anu bager neng lulu. Mobil putih kaluaran baheula saja manjang mobil sundut nerita ayo nama mobil butut geus jarang namangan ge di kota geus dilarang tutut mobil maju nangidung mogok di jalan radiator ngapung geuning turun nyok cai disolokan mobil nanginom jika kebok di pandian Mama Haja asep PP Pelita Jaya anu bager mobil butut kaluaran baheula saja macem mobil sudut harita ayo nama mobil butut kejaran Mama Haja ya bos menir anu bager namangan ge di kota geus dilarang Mama Haja ya bos menir deui anu bager angkatna gandean bangun taya karingrang anggo sinjang dilambat mojang priang Mama Haja iya bos menir kali buaya Mama Haja iya bos menir kali buaya anu bager mun disangguna ayu Mama Cici karedok mun dierek na denok Mama Cici karedok mun disangguna ayu mojang priangan Mama Cici karedok anu sayang Mama Cici karedok anu bager Mama Cici karedok deui anu sayang mun disangu nayu mun dirau nadeno larang lirik katari mojang priangan la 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 angkatna gandean bangun taya karingrang anggo sinjang dilampat Mama Haja iya bos menir kali buaya Mama Haja iya bos menir kali buaya anu bager mun disanggu na ayu mun dierek na denok larak lirik katari mojang priangan ada satu permainan unik sekali. Dia makan rumput juga makan kacang. Aduhai ngeri sekali Pak Haji Soleh Sopian anak Jawara Mawarengana disarang apat bidadari. Andainya permainan ini orangnya bisa lupa diri karena akibatnya bisa berbahaya. Adalah si kuda lumping teramina mamana cucu Pak Haji Soleh. Itu kuda lumping loncat tanah kayani mamana Diana Pak Haji Soleh. Itu kuda lumping kesurupan sampai mamana dari Pak Haji Soleh. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini karena akibatnya bisa
bisa berbahaya. Itulah si kuda lumpia terlilis Mamana Sahrul Pak Haji Soleh, mati sepuhna Pak Haji Soleh. Kuda lumpi alah kia dikusira digelar kuanu tumpahna, mata kering lamona oleh dipikiran kagegelan tiap dikani donongan kaya tandangan ayah deui pipit puasa diarah Pak Haji Soleh Sopian anak Jawara Pawarengang iwadahan anak ditalikeun teh amina mamana cucu Pak Haji Soleh anu mana disarengan teh yani mamana Diana Pak Haji Soleh teh maya mamana Deris Pak Haji Soleh teh Lilis mamana Sahrul Pak Haji Soleh. Ada satu permainan unik sekali, dia makan raja juga makan rokok. Itulah si kuda lumpia mati sepuhna Pak Haji Soleh. Anehnya permainan ini orangnya bisa lupa diri karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah si kuda lumpia. Itu kuda lumping loncat tanah perak karing BBR walahar balong indah. Itu kuda lumping suruh panah di sarang mamaan walahar balong indah. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah si kuda lumping Amina Deni anu bager. Kuda lumping alaya di pusiran Pasatama Tanjung Sari Timur lintas Tanjung Priuk digelar kuanu tumpahna penabida Tanjung Sari Timur lintas Subang. Mata kering lamona wala di pikiran mamana winda Tanjung Sari Timur lintas Subang. Kagegelan tiap dingin gendongan kaya tandangan Paji waran magaduhan material Tata Raya Gedang Manggala. Oyo teuing pipit puasa liaran Pak Haji Soleh Sopian anak Jawara Pawarengan di sana depan bidadari. Dia jalan anu tumpahna teh amina mamana cucu Pak Haji Soleh. Mata kering lamona wala dipikiran teh yani mamahna dian Pak Haji Soleh. Kagegelan tiap dingin gunungan kaya tandangan teh maya mamahna Deris Pak Haji Soleh anu bager. Ayo teuing pipit puasa liara di wadahan dina tamalita mati sepuna Pak Haji Soleh anu manang aturana deui. Kagegelan tiap dingin gunungan kaya tandangan apa teh karing beber walahara balong indah mamaan walahara balong indah. Ada satu permainan unik sekali, dia makan kaca juga makan rumput. Itulah si kuda lumping. Anehnya permainan ini orangnya bisa lupa diri karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai ngeri sekali bangsa Tanjung Sari Timur lintas Subang Tanjung Priuk. Anehnya permainan ini orangnya bisa lupa diri karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai ngeri sekali baju warung gaduhan material Tata Raya Gedang Manggala. Itu kuda lumping loncat-loncatan. Itu kuda lumping kesurutan Mama Haja Astino anu bager. Kuda lumping alaya di kusiran digelar kuanu tumpahna teh amina mamana cucu Pak Haji Soleh. Mata kering lamona wala dipikiran kagegelan tiap dingin gunungan kaya tandangan
Gani Mama Diana Pak Haji Soleh, Teh Maya Mamana dari Pak Haji Soleh, Teh Lilis Mamana Sahrul Pak Haji Soleh. Oh ya Wandi Pipik kuasa liara nama hati sapuna Pak Haji Soleh. Di wadahan denata maditarikan para tekari beber walahara balong indah. Di sarangan mama an walahara balong indah. Kaki gulat tiap tiga ni adonoman ayat tanah